warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafaa billahi shahidan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Para ibu, para bapak, nu sing lebih hormat, kapunten panginten kasihangan kawengian beda di babakan doa. Tapi mudah-mudahan sanaos kawengian hate urang mah tetap aya dina kaistiqomahan. Para ibu, para bapak, nu sing lebih hormat, saupami urang ditaros perkawis musibah anu kena ka urang, kinten-kinten musibah pangageungna teh naon? Musibah kangge urang anu sakintenna mangrupikeun musibah pangageungna naon? Kematian, tsunami, gempa bumi dan sebagainya. Nah, saupami urang ditaros ngeunaan musibah anu pangageng-agengna kangge urang ngawalan anu nembe, berarti emotan urang sebatas persoalan dunia. Tapi nalika Allah Subhanahu wa taala meningatkan persoalan musibah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, walana bulwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi was samarat. Sing emut bahwa Allah meningatkeun teh bisyai'in. Kami bakal nguji aranjeun bisyai'in ku perkara nu saeutik. Tanya bisyai'in minal khaufi saeutik kasieun, wal ju'i saeutik rasa lapar, wal anfus tanya kakirangan atau nanti dikaturkeun penuh dipikannya was samarat kadituna kakirangan tuangan, wa naqsim minal amwali wal anfus kakirangan harta dikaturkeun kudu dipikannya atau napi anu ngantunkeun, kemudian kadituna was samarat kakirangan buah-buahan, kakirangan tuangan. Ku Allah ditegaskeun walana bluwannakum bisyai'in, kami bakal nguji aranjeun teh bisyai'in ku perkara nu alit. Tapi kemudian naon sababna seueur manusia nu nganggap ketika dipaparin rasa lapar seolah-olah eta teh urusan serius. Nalika dipaparin teu aya beas seolah-olah eta teh urusan serius. Nalika dipaparin teu aya tuangeun seolah-olah eta teh perkara serius. Itu kulantaran cara pikir urang dina mayunan kahirupan ieu teh dan saukur ku cara pikir urusan dunia. Padahal Umar bin Khattab radhiyallahu anhu meningatkan bahwa musibah terbesar bagi umat ini adalah musibah yang merusak terhadap agama. Kinten-kinten ku tsunami agama rusak moal. Ku lapar agama rusak moal. Tapi justru agama ieu rusak hiji ku ayana jami-jami anu heuras hate. Nu kadua ku ayana jami-jami anu bakhil. Nu katilu ku ayana jami-jami anu ngalaksanakeun salat tapi dilajengkeun ku maksiat. Nu kaopat jami-jami anu bangga ku kamaksiatanana. Nah ieu marupikeun musibah terbesar, musibah paling serius kangge umat urang. Sedangkan sareng Allah Subhanahu wa taala, nalika Allah meningatkeun bahwa kami bakal nguji ku perkara saeutik tadi teh, aya akhir berikutna, ayat berikutna nyaeta innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dakar urang mah iwati Allah hungkul. Dina hate urang mah kedah teh Allah hungkul. Sehingga para sahabat hatena teh dipenuhi ku kacinta ka Allah jeung ka Rasulna. Sehingga lamun hate urang pinuh ku kacinta ka Allah jeung ka Rasulna, moal aya istilah karaos naon namina teh leungiteun dunia. Moal aya istilah cinta kana dunia. Moal aya istilah urang resep kana urusan dunia. Moal aya istilah urang jongjon dina persoalan kanikmatan dunia. Sabab ku urang kauningan Adam alaihi salam lagra ka alam dunia teh janten naon? Hukuman sanes. Gara-gara nuang buah kholdi dugikeun ka Adam teh lagra ka alam dunia. Berarti dunia teh hukuman sanes. Hukuman. Lamun urang betah di alam dunia berarti urang betah dina hukuman. Nah makanya Allah Subhanahu wa taala meningatkeun saeutik nu bakal diujikeun ka anjeun mah. Lapar saeutik. Tapi saeutik na nemutkeun Allah
benten sareng numutkeun urang. Sabab urang mah tuman ku persoalan nu seueur. Ketika Allah memparing saeutik ujian dianggap badag ujian. Ketika Allah memparing saeutik kanikmatan dianggap saeutik kanikmatan. Da urang mah hirupna teu biasa pahit gitu lah. Nah, salajengna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu diterjemahkeun ku para ulama bahwa anu nyababkeun agama ieu keuna ku musibah nu badag teh hiji nyaeta jalmi-jalmi anu heuras hate. Al-Qur'an meningatkeun summa qasat qulubuhum mim ba'di dzalika ayat apa? Fahiya kal hijarati aw asyaddu qaswah. Allah ngagambarkeun heurasna hate dina Al-Qur'an teh kal hijarah lil ibarat batu au asyaddu qaswah atau leuwih heuras tibatan batu. Namun pangna Allah ngagambarkeun heuras hate ku persoalan batu sehingga aya istilah asyaddu qaswah anu leuwih heuras tibatan batu. Paripaosna batu mah sering-sering kacak-cacakan ku cai pasti bakal dekok. Tapi hate manusia lamun tos jiga batu atau bahkan leuwih heuras tibatan batu, salembut-lembutna nasihat moal masuk. Satarik-tarikna nasihat moal masuk. Sampaikeun ka rumah urang, nalika urang dipapagahan ku batur berkaitan dengan agama, kemudian urang teh aya dina pelanggaran eta, pelanggaran sareng nasihat eta, kinten-kinten urang nampi atau nampi jadi hate? Jadi hate. Nah, ieu nunjukkeun bahwa hate urang teh gering, berpenyakit, berpenyakit. Fi qulubihim maradun, dalam hati mereka ada penyakit. Sehingga pada akhirnya saupami hate urang dibiasakeun, teu pernah diterapi, hate urang teu damang. Selembut apapun nasihat, sasae naon wae nasihat, bade nasihat sumpingna ti wali sekalipun, lamun hate urang heuras, maka moal pernah dugi nasihat teh ka urang. Nah, sehingga pada akhirnya lamun ayeuna kaumuman kaum muslimin hatena tos model kitu, moal pernah bangkit kaum muslimin teh. Bakal terus we dipapatahan ku ieu teu narpi. Urang rumaos da urang leuwih getol ka masjidna, leuwih loba ngajina dipapatahan ku budak satapak nu kamari, nampi moal. Moal. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membiarkan Ibnu Abbas usia 6 tahun meriwayatkan hadis. Sekalipun nemutkeun ilmu hadis, hadis orang anu 6 tahun belum diterima sebagai hujjah, tapi kejujuranana boleh diterima. Ibnu Abbas, ari urang, kulantaran urang menganggap bahwa urang lebih pintar daripada batur, ilmu agama lebih tinggi daripada batur, sehingga ketika orang lain menasihati urang seolah-olah urang teh dipapatahan wajai, dipapatahan wajai kumeri sanes, urang teh merina gitu ya. Nah makanya hate heuras mah, gitunya, hate heuras mah sering dibahas di Quran. Nu nyababkeun hate heuras hiji sama'un lil kadhibi akaluna lis-suhd. Itu terlalu banyak mendengar berita bohong, terlalu banyak makanan yang haram. Kantos diuningan tadi dieu. Banyak makan haram teh kumaha? Moal mungkin urang misalkan neuk khomer, makan babi moal. Tapi boleh jadi harta atau makanan yang dikira ku urang eta halal padahal di hadapan Allah haram. Jika orang nalika ibadah, rarasaan mah ibadah padahal teu maksiat. Nah sehingga saupami urang dibiasakeun atau napi dibiasakeun diri nalika nampi tuangan teh teu diperhatoskeun halal haramna, asal dituang, asal enak dan sebagainya, itu dipastikan urang teh bakal jadi keras hatena. Kieu we Bu, parentahkeun ku Allah urang tuang naon halalan thayyiban. Anu halal mah urusan ukhrawi, anu thayyib urusan duniawi. Halal sehat secara ukhrawi, batin lamun thayyiban sehat secara jasmani. Kapungkur murang kali usia SD teu acan aya nu head. Teu acan aya nu head. Usia keluar SMP baru aya nu head. Bahkan akhir SMA baru head. Kiwari mah SD can tamat aya nu head. Naon nyebabkeunana? Makanan. Sebab zaman kiwari makanan sulit bila itu thayyib. So pemuda ayeuna karsa dipari paparin sampe moal paling ayam geprek. Ayam sampe pakai keju gitu. Ayam keju dan sebagainya. Bukan berarti ayam geprek haram gitu. Tapi memang zaman menuntut untuk seperti itu. Gitu nya. Zaman nuntut sampai ke kamurang kali urang seolah-olah teu dipalire, ke nu penting mah budak bunga, nu penting mah budak jajan, ke nasibna ciga bunga. Nu dikhawatirkan kieu Bu, ketika usia
kelas 3 SMP misal atau napi keluar SMA head wajar nalana terus rada naik terus bisa berpikir sederhana bijak lah gitu. Tapi lamun SD keneh masih labil ke kanak-kanakan posisi head amalan terus dicatat kita orang manggilna si kumaha istri orang menuju head bayurana sanggup tuh kan favoritnya mana pemajikan main derek kan gitu. Tapi ketika murang kali usia SD teh acan tamat terus head emosina naik ku urang udah diantep padahal amal teh dicatet. Nah iya baru karena generasi ayeuna saupami teu dibiasakeun ku urang dicatatkeun kana agama Allah, dicatatkeun kana Al-Qur'an, bakal ngelahirkeun generasi anu hatena heuras, hese di papatahanana. Kumaha ayeuna sakola? Bertatap muka teu? Bertatap rarai sareng layar paling kan gitu. Udah ku sakola urang 2000. Kan? Sampaikan kamurang kali patuangan direksa kutuangan zaman ayeuna gitu. Dugikeun ka adabna etikana direksa oge kunaon? Ku ngobrol sareng monitor. Ketika berhadapan dengan manusia, sareng manusia deui pasti bakal dianggap ciga komputer. Iya komputer ketika klik misalkan siji perkara tetampil, orang teh frustasi paling dibalangkeun ka komputer teh atau nampi HP teh. Begitupun ketika sering seperti itu, sampaikan kamurang kali berhadapan jeung urang sebagai orang tua, gaduh kahoyong, urang teh asa nyumponan bakal disamikeun jeung HP dibalangkeun ka urang teh. Minimal ngalawan gitu. Tunya. Minimal ngalawan. Nah, pada akhirnya kumaha tah? Moderasi generasi anu haluras hate eta dijadikeun naon ombak urang dina merjuangkeun agama Allah Subhanahu wa taala khususna di lembur misalkan. Baru dak cik darek ngaraji misalkan. Kebiasaan tos siga kitu ngagugu moal. Keur teh deui urang mah kitu nya jigjang ka masjid. Keun bae Bapak mari imah. Kalimatna jig teu hayu jig ka masjid. Pepulihkeun Bapak teu bisa maca Quran atuh manehna kudu bisa. Ih, nu kitu mah dina ilmu pendidikan teh disatraktif moal tiasa, Bu. Urang nuduhkeun jigjang ka masjid, ari urang henteu moal ngagugu. Nabi Ibrahim oge nuduhkeun ka Ismail kangge ngabangun Ka'bah bari napalkeun bata Ismail anu nuturkeunana, anu ngasong-ngasongkeun batana. Urang hoyong ka masjid, murang kali tiasa ka masjid kusaha? Urang mana? Ramana angkat ka masjid murang kali tuntun, da moal mungkin ramana dituntun ku murang kali. Tanya. Tah ieu generasi geras hate teh di awal murang kali lamun soleh pasti kembali ka ramana. Cing atuh bapak teh ka masjid da geus kolot. Itu kan urang mah hirup leuwih ti heula tibatan maneh. Pan kitu jawabna oge. Sampaikan ka orang tua itu tidak mau menerima nasihat-nasihat yang diucapkan oleh anak-anakna. Kiwari ayat teu murang kali nu cikeun Nabi Ismail. Teu aya da teh aya ramana nu cikeun Nabi Ibrahim. Ngan lamun ciga azar sareng Nabi Ibrahim aya. Azar teh ka masjid. Ibrahim bapana ka masjid. Aya mungkin seperti itu. Tetapi Nabi Lut bapana ka masjid budak natara. Itunya. Nah, itu gambaran bahwa nu disebatkeun heuras hate lamun tos jadi karakter umat zaman kiwari naon tuh bakal masuk kana diri-dirina gitu. Imam Asy-Syafi'i rahimahullah sampaikeun kana ros naon sih anu nyababkeun hafalan kami teh begitu butut hese ngapalkeun teh gue hese ngapalkeun Quran sesadunya naon nu nyababkeun hese teh saur guruna tinggalkeun maksiat sabab Allah moal pernah ngelebetkeun cahaya Allah kana hate nu pinuh ku kotor. Nu pinuh ku kotor. Sehingga lamun urang dibiasakeun hate kotor, awan sangki ka batur, resep ngagibah, resep nuangeun tuang nuangeun haram, kemudian kalituna terbiasa mendengarkan berita bohong, nya gibah teh gitu nya. Terbiasa kalituna nyarios bohong, maka dipastikan hate urang bakal sempit. Dipaparin saeutik masalah dianggapna serius. Pasti seperti itu. Kedua, satos heuras hate nyata jami-jami anu bakhil. Jami bakhil teh naon Bu? Koret. Bakhil teh dina hadis mah aya dua kalimat, aya bukhlun atau nabi bakhilun, aya syuhun. Sehingga Rasulullah meningakeun ittaqus syuhha. Jauhan ku anjeun sikap koret sabab syuhun ieu teh mangrupikeun dorongan di sabangsaning setan. Nah, nu disebatkeun syuhun ieu teh nyaeta koret dina sagala rupi.
Urang disuhunkeun harta padahal aya henteu masihan itu koret disebutna bakhil. Ya, itu bakhil. Urang gaduh tanagi. Ya, urang gaduh tanagi, misalkan enjing ieu musala anur bari direnovasi. Urang gaduh tanagi, gaduh waktu alim nyempatkeun diri. Itu disebutna bakhil. Tapi disebut syuhun teh nalika urang diberikan keluangan waktu oleh Allah Subhanahu wa taala tapi tidak dipergunakan untuk ibadah. Lamun urang waktu leluasa tapi ibadah dilaksanakeun maknana Allah tos nyabut kanikmatan paling tinggi ke urang. Kinten-kinten patarosana urang rumaos teu aya kanikmatan nupang ageuna kemudian Allah dicabut. Karaos teu? Karaos teu? Naon? Kenikmatan tertinggi anu ku Allah dicabut di diri urang teh nyaeta di mana urang laluasa waktu tapi hoream ibadah. Sehingga disebutkeun syuhun teh nyaeta lamun urang teu gaduh harta kangge diinfakkeun, lamun urang teu gaduh tanagi kangge diwakafkeun kangge juang agama Allah, maka setidaknya Allah maparing ka urang waktu 24 jam minimal atau 5 kali ka masjid dina sahari. Mampu teu bapak-bapak kan ibu-ibu malah seminggu sekali ke masjid ke alhamdulillah. Bapak-bapak dina sehari 5 waktu sholat ke masjid mampu teu urang lamun urang teu mampu nah anu kitu nu rusak agama teh. Sehingga zaman Imam An-Nawawi numutkeun Imam Al-Hanafi ketika hiji jalmi puntennya datangi sareng masjid. Buminana datangi sareng masjid tapi teu ka masjid. Saur Imam Hanafi manu kitu teh tebas. Nah, benih-benih jalma munafik. Imam Hanafi. Saur Imam Maliki lamun aya jalmi datang ka masjid tapi salat di masjid. Kade tukang lantaran jalma munafik, jauhan tong ditampi persaksianana. Kemudian untuk Imam Ahmad, lamun aya jalmi datang ka bumina sareng masjid, heup teu ka masjid, anggap eta jalmi nu pang awan-awana salembur. Imam Asy-Syafi'i lebih galak deui. Imam Asy-Syafi'i menyebutkan lamun aya jalmi datang ka masjid, kemudian teu daek salat ka masjid, itu dianggapna tos langsung halal geutina. Tapi tong dipenta tobat sama sekali. Orang Syafi'iyah tapi malah noy. Aneh. Nah, makanya ieu teh peryogi kan gitu. Sampaikeun ka saking menganggap pentingna ngawakafkeun diri ka Allah melalui salat berjamaah, Ibnu Ummi Maktum nu lolong bae maksakeun salat ka masjid. Aya jalmi anu lolong kemudian lumpuh raina, hoyong ka masjid kumaha carana duana nepi ka masjid. Nu lolong dicekelan pandanganna kudu lumpuh dihandap. Nu lumpuh digusur. Tos digusur dugi ka ditu, kakara nu lolong nuturkeun. Sampaikeun ka terus-terusan dugi ka masjid babak tatuurna. Gara-gara ngandelus terus kana pasir jeung jeung batu. Kita urang ka masjid sampaikeun ka babak blur henteu. Teu nya. Namun menyebabkan orang jadi uzur ke masjid. Nah iya nu matak disebutkan para ulama mah kulantaran ninggali nu lolong wae bae tos aki-aki bumina tebih di masjid ka bumi atau di bumi ka masjid kemudian jalan hara-haraeun nyungkeun ka Rasul ya Rasul abdi teh uzur teh ciga kitu lolong dan sebagainya. Wios abdi teh ka masjid cek Rasul mangga wae. Pas bingah merenya aya kelonggaran bade ngaleos ditepak deui ke heula Ibnu Maktum. Aya naon ya Rasul? Kadangu adzan ka bumi nyekantenan kadangu atuh nya kita bi wayah ka masjid. Urang naon deui nu jadi uzur teh ka masjid salat berjamaah. So, alasan urang henteu ka masjid salat berjamaah naon tiris. Bayangkeun tirisna Ibnu Ummi Maktum salat subuh. Hareudang bayangkeun orang Arab kapungkur nuju panas-panasna maksakeun salat ka masjid. Bari jeung teu di atapan ciga kieu atuh. Bujang-bujang aya atap zaman dulu mah kan gitu, aya nama panas aya tiung gitu kan. Aya kipas haus saeutik mepet ka warung jajan pop es. Gitu kan. Nah sakumaha masjid sabaraha kilo gitu. Enggak seberat-berat teuing. Tah kangge bapak-bapak anu tidak bisa mewakafkan dirina per hari salat ka masjid 5 waktu, tah nu kitu disebutkeun cukang lantaran perusak agama. Disebutkeun kudu naon? Wailul lil musallin dina surat naon? Al-Ma'un. Fawailun lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Nu kumaha anu sahun teh? Sanes anu salat ngaplek eta ungu sanes.
Tapi nu sahun teh di mana dia memiliki waktu yang luang, tenaga aya tapi tidak dipergunakan ke masjid hanya karena malas tah eta. Salat nu cilaka teh. Sehingga dina nomor katilu nyaeta jami nu ngalaksanakeun salat tapi disambung ku maksiat. Penyebab rusakna agama. Kuninga saha wae nu disebutkeun pendusta agama. Dina Quran disebutkeunnya disebutkeun pendusta agama teh yadukul yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Fawailun lil musallin. Nah, di dia disebutkan fawailun lil musallin teh termasuk orang-orang anu ngadustakeun agama. Naon ngadustakeun agama teh maksudna mah sanes ngadustakeun anggap agama teh terpercaya, tapi dia mengetahui itu adalah kebenaran, namun yang ditampilkan itu kebalikan dari kebenaran tersebut. Ayeuna kieu urang mendingan jadi Al-Qur'an disebutkeun tahajud teh nafilatan laka asa ayyab asaka rabbuka maqaman mahmudan, bahwa dengan melaksanakan sholat tahajud engkau itu akan diposisikan di makom tertinggi dan terpuji. Pertanyaanna, urang tahajud untuk itu. Urang apal karena eta keterangan, kemudian yang ditampilkan adalah kebalikannya, itulah pendusta agama. Sholat ke masjid wajib atau sunnah? Urang sering menerjemahkeun punten, salat terjemahkeun salat adalah kewajiban, berjamaah adalah sunnah Nabi SAW. Lepat. Nu disebutkan kewajiban, salat berjamaah itu wajib. Kalimatna warka'u ma'ar raki'in. Ruku'lah kalian bersama orang-orang yang ruku'. Kaidah fikih menyebutkan mutlaknya perintah bahwa wajibun dudukeun karena wajib. Maka urang lamun ninggal perintah wajib dina salat berjamaah, perintah salatna aya dina Quran, salat berjamaah perintah wajibna aya dina sunnah. Sanes bagian tina sunnah, perintah wajibna aya dina sunnah. Ditegaskeun ku hadis bahwa eta teh wajib. Semua ulama fikih nu 4 itu menyebutkan bahwa salat berjamaah itu wajib. Ari wajib kumaha sikapna? Diamalkeun kenging pahala, teu diamalkeun kenging siksa. Apakah orang yang tidak salat berjamaah di masjid itu kena siksa oleh Allah Subhanahu wa taala? Tentu minimal teu digebuk di neraka ge hatena heuras. Ya, hatena heuras. Nah makanya ikhwatul iman rahimakumullah, lamun urang ngalalawarakeun ngalaksanakeun salat berarti sabada salat urang ngalakukeun maksiat. Tah can di maksiat sanes sok aya kieu. Urang salat tahajud. Banyak permintaan dina ngalaksanakeun salat tahajud, di antawisna berkaitan dengan persoalan dunia. Pertanyaanna, ketika urang meminta dunia dina salat tahajud, itu karena banyaknya kebutuhan atau karena takut tidak makan? Karena takut tidak makan, khawatir besok tidak makan. Ibnu Qayyim al-Jauzi menyebutkan bahwa kekhawatiran urang besok teu tiasa tua eta teh dicatat sebagai maksiat. Jadi bahwa salat berjamaah teh merupakan kewajiban, wajib ya, wajib. Wajib naon? Wajib kifayah, wajib ain. Lamun disebut wajib kifayah berarti sami jeung salat mayit derajatna. Itu merupakan kewajiban sifatna ain, tidak ada uzur terkecuali memang orang betul-betul sulit pergi ke masjid. Sesulit apa? Bandingkan sareng kasulitan Rasulullah SAW ketika diantos-antos ku jamaah ku para sahabat kamana Rasul ternyata nuju teu damang. Pertarosan pertama kali mah nya kan 2 kali teh sebelum wafatna, aya pertarosan sebelumna. Jadi Rasul ketika ditaroskeun posisinya di mana aya di bumina, kondisinya kumaha menuju teu damang. Pas disusul ku sebagian sahabat kibar, sahabat senior, Rasul teh ngingatkeun, "Pangmayangkeun kami hayang salat ka masjid." Tuh kan? Mun urang menuju panas tiris, mastakan nyeri, masih kana nyuhunkeun ka para sahabat, "Pangmayangkeun kami hayang salat ka masjid." Urang mah tong bujeng-bujeng panas tiris tah hungkul oge sareang ka masjid. Urang teh umat saha? Gitu. Nah makanya Allah Subhanahu wa taala merintahkeun salat warka'u ma'ar raki'in. Kalimat aku perintah amr. Ruku jeung jami-jami nu ruku. Raki'in jama, ruku anjeun jeung jama-jama nu ruku. Mun parit berjamaah. Berjamaah. Tah eta perintah salat wajib teh. Bilih kirang jelas aya dina sunnah perintah wajibna kitu eta teh maksudna. Nah, salajengna saatosna ngalaksanakeun salat, lamun urang lalai dina babagan salatna, pasti setelah salat urang pasti ngalakukeun maksiat. Teu sakedik urang ngalaksanakeun salat ngan saukur seueur panyuhunkeun, lain bentuk syukur.
Nu pada akhirna mending aya nama geuningan daek salat duha, alasanna ieu beas beak. Coba. Geuning rek salat tahajud aya nama rada getol, iya pan usum CPNS. Sampaikan ke salat hanya ditukarkan dengan kebutuhan dunia unggul gitu. Dan pernah salatnya semata-mata untuk mensyukuri nikmat yang telah Allah berikan sebelumnya. Kita iraha orang terakhir kali ngalaksanakan salat sebagai bentuk syukur orang ke Allah. Kieu Bu, lamun ibu dipaparin, ibu teh nuju rasa boga misalkan, kangge iuran sekolah, kangge sadi dinten dan sebagainya. Tiba-tiba aya jami, tah manfaatkeun keur sakola budak iuran, tah ieu keur sapopoe misalkan. Kinten-kinten ibu babalasna makasih kumaha. Tos we teu dibayar, cekap we misalkan pangyeuseurkeun ieu anggean. Acuk misalkan 2 siki. Kinten-kinten ibu serius moal nyeuseurna. Pasti sabersih-bersihna, sasae-saena, bahkan sasengit-sengitna bila perlu sabotol motor dilebetkeun. Gitu kan. Nah, urang ka Allah teh jiga kitu padahal kebaikan nu ku Allah dipaparinkeun ti kawit urang boga bobo dugikeun ka bade bobo deui, ngarenghap teu dieureunnan ku Allah. Kinten-kinten urang bersyukur dina salat seserius apa kan gitu. Suka nuju salat teh langsung maliki yaumiddin baru kabayang. Raja dina hari kiamat sampaikeun ka berbei nangis. Dan orang melamun imam bacakan lam yakunil ladina kakarat cing ribut. Panjang teh. Albayinah ya malam yakunil. Lam yakunil dianggap panjang kan gitu. Aneh teh orang mah. Nah, nya eta mah da kumaha deui ya teh kitu urang mah nya. Kitu teh Bu di dia. Alhamdulillah teh nya teu teuing. Nah, bentuk urang dina syukur ka Allah Subhanahu wa taala buktos urang nutupan kemungkinan setelah ibadah dilanjut oleh kemaksiatan. Lamun orang dina salat tujuanna bersyukur ke Allah sayana nikmat teu dipaparinkeun, urang moal mungkin sabada salat ngemut rek maksiat. Moal. Tapi kiwari ngalaksanakeun salat sakumaha numutkeun Abu Qatadah bahwa banyak orang yang melaksanakan salat itu justru semakin banyak salatna semakin jauh jeung Allah. Dan tadi teh ari niat marasaan teh ibadah padahal di hadapan Allah mah maksiat da geuning salat oge pinu ku kasieun enjing teu tiasa tuang. Kasieun eta disebutkeun kecatat sebagai maksiat. Itu nu ngarusak agama nomor 3. Nu terakhir anu ngarusak agama teh nyaeta ahli maksiat. Ahli maksiat. Nu kumaha maksiat ari maksiat teh kaluar tina kataatan ti Allah. Ku urang kagambar maksiat teh seperti mabok, zina, itu kan? Ari gibah dianggap maksiat tuh. Sok. Maksiat dianggap maksiat, gitu nya. Gibah dianggap maksiat. Osok. Tah eta maksiat satiasa ditinggalkeun ku urang. Kaduana, urang setiap aktivitas urang ketika diawali ku doa itu menjadi nilai ibadah. Lamun aktivitas urang tidak dimulai dengan doa, maka kebalikan dari ibadah naon? Maksiat. Pertanyaan, apakah setiap aktivitas yang kita lakukan diawali dengan doa atau tidak? Dina sehari berapa persen amalan-amalan yang kurang dilakukan diawali ku doa? Lebih dominan tengah doa, lebih dominan hilapna? Lebih dominan tengah doana, tapi lebih dominan tengah doana? Lebih dominan tengah doana berarti selama ia orang hidup lebih dominan maksiatan daripada ibadahna. Tak kamaksiatan teh. Sampaikan ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naon pangna ngangge sendal wae diatur. Lamun sendal tong sisirangan, lamun ngangge sabelah ka jadilaan duanana, angge nu ka tengahna heula, nu kiwana kan gitu. Eta teh mangrupikeun adab diajarkeun ku Rasul, sangkan setiap naon nu urang dilakukeun ketika nyontok ka Rasul itu dinilaikeun ibadah ku Allah. Lamun urang dina aktivitas terkecil wae hilap dina ngadua ka Allah, komo dina urusan ageng, punten suami istri ketika malam Jumaah padoa heula tara? Hilap deui tuh. Bujeng-bujeng ka ngadoa kan gitu kan. Sambur mah heula kan gitu kan. Gitu kan ya. Karona jeung naon deh. Ya bro. Sampai itu seperti itu. Ari urang teh punten pisan. Ketika urang misalkan suami istri berhubungan suami istri, pertanyaanna eta teh ngasa ukur nyumponan karesep atawa ngemutan generasi terbaik. Lamun saukur nyumponan karesep atuh teu kudu nikah kan gitu. Maksiat teh terus.
Tapi ayana ketika Allah nyebatkan bahwa istri teh adalah harsun lakum, istri teh pepelakan anjeun, ai pepelakan meureun disajabi melak kudu karsa nyebor. Itunya, kada karsa naon deui? Pasian pupuk, kada karsa ngarawat dan sebagainya. Ketika urang ngagaduhan istri kemudian ngasa ukur nyimponan karasap syahwat hunggul jeung hasrat, moal jadi generasi nikahna selama eta ngasa ukur maksiat. Itu kan. Sok we keningan gitunya aya paripaos di urang mah si eta budak pangor-pangor teuing paling ge salah mijeun Bali. Padahal itu gitunya awalnya tidak ada doa. Kade Bu, hubungan suami istri teh ibadah. Nah dina ibadah wae kudu aya ngadoa heula. Gitunya kudu aya ngadoa heula sebab justru setan mah lebih resep kanu ibadah. Ahli maksiat mah ketika ngalakukeun maksiat atos ditinggalkeun ku setan. Tapi ketika seseorang melaksanakan ibadah menampilkan ketaatan ke Allah, setan terus ngarempet. Nah, sampaikan kanyebutkeun urang nu pangsolehna, tah sampai kadinya setan masuk. Gugur ibadahna. Kita urang ibadah sakieu-kieuna, salat wajib oge sakali salat 5 menit, dikalikan 5 waktu jadi 25 menit, atosna ibadah urang ke Allah dina sahari ngan saukur 25 menit. Tanya, tapi merasa urang teh cukup ku ibadah ke Allah. Ibu kantos nyebat kieu misalkan tapi bapak kantos nyebatkeun kieu. Alah ieu pikiran geus jenuh. Naon? Tahajud sapopeting jeung baca Quran. Aya kitu teu? Justru urang malah ieu pusing kieu usaha dan sebagainya. Mau mana teu diudang? Gitu kan? Nya pusing lah gitu. Justru urang mah kapusingan di siar, katenangan teu aya. Sabab urang mah leuwih fokus kana kasenangan daripada ketenangan. Peryogi ku urang kaemut sadayana bahwa nalika urang lincak tina kasenangan tos moal aya kataatan di dinya. Sabab kataatan ke Allah moal pernah ngahiji dina kasenangan. Tapi urang kedah wantun ngantunkeun kasenangan nyumponan kataatan sehingga ku Allah dibayar ku kabagjaan. Urang teh mudah kasenangan, mudah kabagjaan. Anu senang nya tangtu bagja, ceuk saha anu senang tangtu bagja Bu? Acan tangkas tu senang tangtu bagja sabab kabagjaan mah hakiki, ari kasenangan mah sifatna henteu hakiki. Ibu-ibu nalika nuang cilok senang, kan abi can tangtos senang. Naon cilok kada renyang gitu. Nah eta, jadi urang teh kantunkeun kasenangan. Lamun bapak-bapak fokus dina persoalan ilmu wayahna lamun harta dikirangan ku Allah. Sabab moal mungkin ayeuna harta berlimpah ku Allah ilmu dipaparin moal. Sabab Ali bin Abi Thalib meningatkeun lamun anjeun ngagaduhan ilmu berarti anjeun harta bakal kurang. Lamun anjeun gaduh harta wayahna ilmu bakal kurang. Lamun anjeun teu gaduh naon hanya boga ilmu hungkul, maka ilmu anjeun jadi harta keur anjeun. Itu ceuk Ali bin Abi Thalib. Kita urang nu mana? Anu hartana seueur, nu ilmuna seueur, atau nepi sakur ilmu hungkul? Anu harta seueur ge henteu. Nu ilmuna hungkul seueur oge henteu. Sedikitna ilmu dina dirina oge? Meureun ya Kang. Teu tadi bagian teu abdi mah. Meureun. Ya kan? Kinten-kinten urang lamun dina kaayaan terasa seperti kieu dina posisi jadi cukang lantaran musibah terbesar kami agama Allah, nalika urang ngantunkeun bakal jiga kumaha posisina. Nah, makanya murang kali ayeuna Bu, murang kali di mana aya murang kali di bumi, misalkan di lingkungan, ieu aya mushola, diajarkan ke tempat belajar murang kali eta saya pisan. Sabab karunya lamun murang kali dibiasakan ayeuna terus-terusan nyaho HP, nyaho game, makan makanan anu teu toyib, anu kadituna lingkungan dan pergaulanna hancur. Engke tos sepuh beberesna repot, sakinten lamun ayeuna ngaping, kumaha lamun teu aya? Kemudian lamun ayeuna urang tos sepuh dina zaman siga kieu tapi teu sakeneh beberes. Hayang maot jiga kumaha? Gitu. Itunya. Tah ieu kemarin usia urang teh usia urang teh ngan saukur ngantosan waktosna dipanggil. Nomor antrian teu diuningakeun ku Allah dalam diuningakeun saur Rasul oge lamun anjeun apal iraha maot geus moal tiasa tuang leueut bakal seueur keneh nangis daripada seurina. Mending kieu we seueur seuri saeutik mending gitu. Itu mending oge begitu nya satidakna urang ti awit ayeuna belajarlah untuk ngaleuleuskeun hate. Kumaha cara ngaleuleuskeun hate teh? Yaitu terus-terusan urang ngobrol jeung Al-Qur'an. Khalid bin Walid itu jarang baca Quran. Ya. Khalid bin Walid langki bisa baca Quran. Nah, lantaran kesibukannya adalah jihad. Sedangkan urang maca Quran dikantungkeun gara-gara sibuk naon? Sanes ngajaga agama tapi ngajaga patuangan. Nu kitu pantas teu di surga Firdaus.
tentunya. Ieu pangitan muhasabah kami urang sadayana ulah sampaikeun ka urang bapak atau napi istrina atau istri atau napi suamina murang kalihna incuna turunan-turunanna ulah sampaikeun ka jadi nu jadi sabab ngaruksakna agama ulah jadi cuma lantaran musibah ke agama Allah Subhanahu wa taala tapi sekecil apapun upaya urang kadang diperkeutkeun sangkan urang teh punya jasa ke agama Allah Subhanahu wa taala sok sanajan tenaga saeutik sok sanajan secara material dengan 100 rupiah tapi di situ aya perjuangan kami Allah Subhanahu wa taala maka Allah bakal nuntun eta daripada jalmi anu seueur perjuangan ke agama Allah tapi ngan saukur dia. Itulah ibu-ibu sebagai bentuk perjuangan kami agama Allah nyaeta nganteurkeun urang kalihna caket jeung agama Allah sumping kana kajian gitu kan kajian-kajian upami sempat ibu ajak suami sholat berjamaah bilih caroge teh isin ke masjid teh hayu berencangan ku bebek misalkan ajak ke masjid gitu kan ajak sholat berjamaah dan suami adalah hese misalkan diajarkan sebagainya saheras-herasna pasangan urang lamun tos jodoh ku Allah pasti aya hiji karakter nu mampu ditundukeun ku urang naon wae eta carana nu jelas urang jangan berhenti mencoba. Aya pertarusan di Syam ieu jalmi teh bumina di dieu di luar Syam keseharian naon ngajar ka mana ka tempat wabah ka dieu ngajar uih deui ka dieu ngajar uih deui lamun urang mah masuk zona merah bolak-balik teu dicarab tepak henteu gitu tentunya nah keislaman seperti kitu lamun ayeuna urang berupaya merasionalisasikan ngaakalkeun lah gitunya diakalan we terus moal nepi kana Islam sabab Islam agama paling rasional lamun disebut paling rasional moal kapikiran ku manusia seutuhna. Khalid bin Walid nuang racun ieu disebut racun mematikan maut mah kumaha Allah lagu ka diuyuh maut teu henteu atuh kitu mah nekat lain tawakal justru ieu teh keur nembongkeun izah Islam Allah pasti bakal nulungan Ibnu Taimiyah atau seperti kitu sok jengiskan lamun anjeun hayang meunang perang jeung eleh teuna tingali we sok sadiakeun seuneu lalapkeun curug kana seuneu lamun kaduruk kuring nu eleh cik Ibnu Taimiyah saur musuhna teu bantuneun tah ieu kamuliaan Allah teh ditaros ku muridna ku pasukan sanesna ya Amir maksudna pan anjeunna pan pemimpin perang ya Amir anjeun teh bener rek ngasupkeun curug kana eta seuneu lamun dipaksa teuing rek ngasupkeun curug kana seuneu atuh panas Allah nu kawasa jadi urang teh menganggap Allah siga kumaha kan gitu dina salat Allahu Akbar dina keseharian menganggap Allah itu kerdil ta eta nu disebutkeun maksiat setelah ibadah teh jadi urang mah lamun dina kondisi hate temud kalah kumaha wae oge kesempatan terbesar oge mau ditampi mau ditutupkeun tapi lamun hate keur betul-betul mood cek logika teu mungkin oge pasti mungkin sok we Nabi Musa kan linglung ka mana deui ieu laut nah gitu kan ieu laut itu Firaun geus mudag saur Allah sok we tatakwalkeun tongkat apa dia masuk ukur tongkat takwalkeun diparentah ti Allah langsung ditakwalkeun beulah laut cik Ibnu Taimiyah mau ningatkeun nah orang mungkin bisa memiliki tongkat anu bisa belah laut mungkin asal orang keyakinan ke Allahna jika Nabi Musa aya nu kitu mah gitu kan nah eta perayogena orang diajar tauhid teh jadi ulah sampaikan ka gos ka tiuk ka talbis ku ucapan-ucapan manusia nu palaliter sehingga mopohokeun kana doktrin ti Allah Subhanahu wa taala. Ini pertanyaan Bu. Ya, dulu mah salat disebutkeun ku Ibnu Abbas, bukan Ibnu Abbas, Anas bin Malik meninggalkan salat as-salatu fi rihalikum, salatlah di rumah kalian. Ngumumkeun di mana? Di masjid. Anas bin Malik ketika hujan ageung lembat ka masjid ngumumkeun as-salatu fi rihalikum, salatlah di rumah kalian, as-salatu fi buyutikum, salatlah di rumah kalian. Pertanyaan Anas bin Malik posisi di mana? Masjid. Berarti Anas bin Malik sholat di masjidnya. Iya kesimpulannya bahwa ngantosan rakaat baru sholat ke masjid. Ari urang kumaha? Hujan baik ngumpul-ngumpul ke masjid. Nah, pada akhirnya ketika setiap hujan ke masjid, jong-jong we sholat ke masjid, rek rakaat mau ke masjid. Tah, kahariwangan urang teh. Sholat di bumi nuju aya virus, bukan karena dicaram sholatna nu hariwangna mah, tapi karena umat ngarasa jong sholat di rumah, virus da aya ge tos hoream ka masjid teh eta nu hariwangna.
lebih baik kurangi.